Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Patepang deui sareng pengajaran basa Sunda dina materi ngalarapkeun kecapun sareng ngalarapkeun kecap tuang. Kanggo kelas 7 semester 1 SMP Negeri 2 Darangdan. Anu baris dugikeun ku Ibu Rina Supriyati SPDI. Kumaha daramang siswa-siswi kelas 7 SMP Negeri 2 Darangdan. Di dia aya contoh kalimah anu kahiji, ayeuna pun adi tos kelas 4 SD, pun adi. Nu kadua, pun bapak teu acan mulih ti kantor, pun bapak. Dina contoh di luhur aya kecap pun adi jeung pun bapak. Kecap di dinya pun adi maksudna adi kuring, pun bapak bapak kuring. Upama geus ngagunakeun kecap pun adi teu kudu ditambahan deui pun adi abdi. Kitu deui pun bapak teu kudu ditambahan pun bapak abdi. Di dia aya contoh adi kuring berarti pun adi. Basa lomakna lanceuk kuring pun lanceuk. Basa lomakna indung kuring basa lembasna pun biang. Basa lomakna bapak kuring pun bapak. Basa lomakna nini kuring pun nini. Aki kuring berarti pun aki. Contoh nu kadua, dina kecap tuang. Kamari abdi tepang sareng tuang rai. Nu kadua, dupi tuang rama aya di bumi. Kecap tuang rai ngandung harti adi anjeun, jeung kecap tuang rama ngandung harti bapa anjeun. Basa loma adi anjeun tuang rai. Basa loma lanceuk anjeun tuang raka. Basa loma indung anjeun tuang ibu. Bahasa loma bapa anjeun tuang rama. Basa loma nini anjeun tuang eyang. Aki anjeun oge sami tuang eyang. Di dieu aya pancen rubah kalimah di handap ieu jadi ragam basa lemes. Anu kahiji, tadi indung kuring papanggih jeung adi anjeun di pasar. Ni dua, nini kuring jeung nini anjeun sakelas waktu keur SD. Anu katilu, iraha adi anjeun arek diajar bareng jeung adi kuring. Nah di dieu rubah ngagunakeun ragam basa lemes.